Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah minallah billah ilallah. Wassalatu wassalamu ala Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi al-mustakmilina indallah amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين الآية. وقال نبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم: الموت tuhbatul mu'minin. Al-hadis. Al-mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatidz, anu kusim kuring dimulyakeun. Wabil khusus kepada zuriat Kanjeng Rasul, para habaib anu sangat ditika cinta, aparatur pemerintah sipil militer yang saya hormati, hadirin jamaah tahlil yang saya cintai, sakumna mudah-mudahan orang sadayana dimulyakin ku Allah subhanahu wa ta'ala. Langkung tipayun sadayana puji kagungan zat anu suci Allah Rabbul Izzat. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama urang doakeun heula mudah-mudahan guru besar urang Abuya Kakanda nutos ngantunkeun urang dihampura sadaya dosanya, disenangkan di kuburanana, sareng diluhurkan darajatna, jeung mudah-mudahan termasuk jelma anu bisa nyapaatan, jeung terusna nyapaatan ka urang sadayana. Hadirin jamaah rahimakumullah, keting ayuna kula make jas katebak teu, katebak teu saha kira-kira nu nyogokna ieu? Jadi cek Habib Umar Gamari Ji, kiai, kalau bisa Pak Haji Pendi dimasukin dalam manakib. Saya bilang maaf Bib, jelek semua, renyek. Cek Habib Umar, enggak apa-apa. Enggak apa-apa, dicantum aja. Kenapa guru kita kunaon guru urang daek berteman ke jeung Pak Haji Pendi jeung Haji Rusti anu eueuh nguntungkeun? Eueuh manfaatna. Ngomong ini
anjing Haji Agus mah jelas hitunganana. Eren ngebul, ngenahin. Ayo ke jeng Haji Pendi, Haji Rusdi. Apa dirimu? Tapi insya Allah, urang bahas, kunaon guru urang selalu ditemani ku Pak Haji Pendi, Pak Haji Rusdi, jeng Pak Haji Agus Salim. Insya Allah, tunggu dalam episode yang akan datang. Mudah-mudahan mati lampu. Ya Allah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Sakumaha cak kamari? Sanggeus guru urang. Masantren di Gresik Banjar. Terus ngelanjutkan kilatan-kilatan, pasaran-pasaran, istipadah-istipadah. Ka Cibereum, ka Slajambu, ka Angcun, termasuk Picung Gentur, dan yang lain-lain. Maka dipanggillah ku Abah Sepuh. Ayeuna sia ngaji tauhid tasawuf jeung tarikohna ka aing. Ajak adi-adi nu lain. Diajak Im. Ya. Ngaji. Siap. Uus aya kakak kula. Aya. Jalal entah moh aya. Haji Bidin sedang terbang di awan. Lampung. Kitab dadan gaji tijan daruri. Kecil. Ipis. Kitabna ipis. Tijan daruri. Aing geus boga coretan eta mah. Cenajan titah maca ge aing geus aya coretan mah lumayan. Haji rimung dirinya Haji wujud kidambako mukhalafah lil hawadisi urang tabarukan bebarengan wujud kidambako mukhalafah lil hawadisi kiamoh wahdan ilmu hayat zaman basal kalam aliman dimulailah ngaji wujud hartina Allah ya. Lu ditanya kakak kula doang hadina kula henteu ci Allah ayat ya. Naon dalilna aya dadamelanna aya ciptaan yakin Allah ayat aya karena aya ciptaanna. Kumaha lamun Allah teu nyiptakeun naon? Teu nyiptakeun aing, teu nyiptakeun sia, teu nyiptakeun bumi, teu nyiptakeun langit jeung lainna. Rek percaya sia ka Allah. Aduh, mundur ya. Ih, ngaji. Oh, ceritanya ieu. Terus teruskeun ngajina kumaha artina wujud
wujudna Allah tete kami tegap hayaan kowe jeng te bakal ewe Allah te wujud salilana. budak ima lain dek nyaritakan wujud lain dek nyaritakan Adam wujud lain dek nyaritakan wujud Adam wujud lain dek nyaritakan Adam lain. Waduh, ini cerita nama kemana ya, surahan kemana ya? Tapi tenang, kula tenang biasa, jeung lain ge tenang. Tiba-tiba abah kula nyokot tali. Wah, bahaya. Bahaya. Di talian beteng kakak kula, guru besar orang talian beteng. Ci, aing aya. Aya abah. Malik. Aya. Bang teka jala ku siya. Lempang. Tengah-tengah lempang ditarik. Aing aya ci. Aya. Naon cirina? Karasa. Lempang deh. Salengkah dua tirengkah ditarik deh. Aing aya ci. Aya. Naon cirina? Karasa. Allah aya ci. Aya. Karasa tuh. Waduh. Kula nanya kakak-kakak kula. Us karti ulah di pikiran. Biasa bae. Kula nanya ka Haji Mo. Haji Mo ieu. Tah, kasih piye? Karti teh henteu aya. Pal beres. Ayolah dirin jamaah rahimakumullah. Rasa ngaji tauhid teh wujud kita bakal lain ngomongkeun wujud aya-aya. Kidam hartina kita bakal kita lain rasa. Mantakan di Cilongok ayalah pesantren Aji Rasa. Kiaina Abah Haji Agus Salim. Nah, kabir itu ayalah imah tingkat dirinya pesantren Aji Rasa. Mun mondok kadinya ngaji kadinya syaratna bawa kopi jeung rokok. Lamun dititah ku manghina kudu nurut. Minum kopi. Minum. Naon rasana? Kopi. Ya Allah ya Rabbi. Terus. Beres. Urang ngaji tasawufna. Urang ngaji bab tobatna, bab qanaahna, bab tawakalna, bab juhudna jeung nu lain-lainna. Tobatan ku sia ingat dosa dimulai umur 15 tahun tobatan. Naon ingat istighfaran tobatan. Ribu amat ngaji. Aing maringan ngaji ilam anak awamila pindah umi atau amil jelas sama ilam kali waktu kudu aku caca malam aja bekas kasus jadi sudah jujur antak beres. Mohon bah siap. Coba lamun nu dititah kitu na Abah Haji Pendi istighfaran. Waduh, lo batai. Diingat-ingat, izin dosa jeng tukang uduk. Dosa naon atuh jeng tukang uduk jamali uduk? Oh, nunyeun dosa lain meuli uduk ngadahar uduk teh. Ngobrol jeng tukang uduk. Jahe. Palmenang sakadar muamalah mah terima meuli terima ngajual Haji Pendi lain sebatas eta. Sahangaran Rodia. Naon nomor HP-na? Eta ge istighfaran. Babari tawang istighfar kusin beres.
tapi ternyata yang selesai istighfarna ayah kini nyangkut. Nah, ternyata setelah ngobrol ke jengirang dak bala-bala sengaja teribayar istighfaran doa bala-bala. Astagfirullahaladzim min jambi bala-bala. Hadirin jamaah rahimakumullah, terus ngaji munu katilu bab toriko ci adisia mah ulah ilu ngaji kitab nu ieu mah cakula hore emang di kamar ge aing kesal ngaji ya. Mantap ya. Mantap aing kesal aing mentang lalayangan main peleca main bola diadu budak anggon bae jeung budak anggon kebo ketinggalan bae gara-gara ngaji ieu ya. Nah, itulah hadirin jamaah rahimakumullah. Setelah beres, nah kuari persiapan untuk berkelana. Bring bring bring. Diantarlah mimiti ka ajengan Zaini. Benda kerap rombongan kali itu bro berangkat ke ajengan Jaini. Begitu datang ke ajengan Jaini, abah ngobrol dengan ajengan. Waalaikumsalam. Wah, ngobrol sono lila-lila ngobrol ajengan pang ilmuwan kin anak kula. Lumana anak? Diasupkeunlah kakak kula ka kamar tiluan bae. Begitu ningali guru besar Al-Maghfurlah betapa kaget ajengan Jaini. Kaget anu sangat luar biasa. Cek ajengan Jaini ieu wadah ku gede-gede teuing. Gede am. Gede jasa. Wah, ieu mah bisa dieusian bale terleter. Gede, tangkina gede. Lexus. Lain Supra. Tangkina gede. Entah apa nu diomongkeun, entah apa nu diobrolkeun, duka naon nu diijazahkeun pada saat harita di kamar bertiga. Yang lain tidak tahu, kula nyaho. Insyaallah. Iya, rahasia perusahaan. Biar gua gitu nyaho eta. Terus ayalah beberapa kata di ajengan Jaini ka abah sepuh. Eta anak parawat anak. Sehingga ayah seetik lewat ngomongkin bakal pada madhab makhluk-makhluk ning iki uwong. Bakal pada madhab kiai-kiai, bakal pada ngaji siang wangi, bakal pada ngaji. Terus ternyata kebuktian kasaksian kurang sadayana berang ngaji penting ngaji. Coba lamun kurang abayangkan pengajian malam Jumat malam Selasa ngaji jam tengah 11 penting. Malam Jumat lu datang lain 100-200 lain 1000-2000 oh bajas malam Jumat deh. Malam Jumat deh. Mantekan kula memperhatikan Masya Allah ya malam Jumat kosna rombongan jomblo kawe. Maka cipedi ngaji malam Jumat wajar
wajar. Ya kan? Wajar, wajar. Ilah. Asal. Ah, sanggeus beres diajengan ja ini. Henteu dilanjutkeun perjalananna pulang ka Cilong. Seterusna titah ngalanjutkeun sorangan titah terus ke arah wetan. Ulah wata ke arah kulon. Mungkin kita sambung dalam berkelana dua. Sesuai waktu nugas dipersiapkan, fisik nugas dipersiapkan, termasuk dana nu dipersiapkan. Karena lelembangan itu kudu make dana, tetap urang kudu make dana. Kudu make biaya, jang ongkosna, jang daharna, mun beki ngaroko atau jang rokona, beki ngopi, jang ngopina, beki nginum, jang nginumna. Itu jelas manusia normal. Haji Pendi. Lempang tetawakal tu Allah. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Repot guru urang. Repot. Lain kitu tawadu balain. Kamana hilatu ye kudu lempang gaba. Cia lempang ke Cirebon, didinya ulah kurang titilu boy. Jarah kakak sepuhan, jarah didinya. Sanggeus didinya ke mana? Peangan ku si alamat terserangan. Waduh, mun urang kan? Sanggeus ke Cirebon, ke mana iya? Tanah Abang. Datanglah ke Cirebon, jarah normal biasa, jarah ila hadaratin nabiyil mustofa. Hari pertama jarah diayana naon biasa. Poe kedua jarah diayana naon biasa. Hanya wangi-wangi nu masih tasabuh. Ieu wangi, wangi nu mana? Apakah wangi dupa, parupuyan anu biasa disengit tu kalahi. Di poe katilu aya perasaan lain. Sakitu lobana nu jarah di hareupeun gerbang. Tiba-tiba terasa sepi. Jelema. Senyap. Rasana naon? Mimping lila perasaan blok. Makam Syekh Syarif Hidayatullah terbuka. Perasaan katingali tangga-tanggana terus naik nusamemehna can pernah asuka eta mah. Terus katingali cenah kolambuna. Sanggeus katingali kolambuna, titinggalian teh aya cahaya. Jejeleuan teh aya cahaya. Cahaya eta turun, perasaan nyamperkeun. Jeung perasaan ngomongna panjang intina nu bener laju nitipkeun umat. Luruskeun nu teu lurus, tambahan anu kut kira-kira kurang. Perasaan hanya dalam perasaan. Mantakan waktu kami jarah bareng-bareng ka haji, urang coba yuk ka kuncen minta pangbukakin hayang nyaho aslina. Bener tante perasaan nubahla jeng aslina. Besin halusinas. Urang Bekasi mau bisain. Halusinas. Ngomong. Perasaan bahla batu nak itu, ayak itu, ayak itu, ayak itu.
Demijak ka kunceng asup begitu datang ka ditu ningali aslina. Oh, ya bener. Cakulah. Kabari heula. Gaji berapa ini dia? 3 poe. Karek bisa kapanggih? Iya. Ku duit masa kedeng. Oke, dengan yang kredit mereka kuncen naik kaluhur lain mayar. Tak itulah hadirin jamaah rahimakumullah, ku lagi pernah ku guru besar dititah coba-coba ke Banten. Kakak kula ke Haji Entoh pernah dititah coba-coba ke Banten. Adi kakak jeng nelainya dititah pernah coba-coba ke Banten. Ke Banten siap jarak? Siap sorangan. Tenanan jeung supir mah cenah, tapi jarana sorangan. Penting. Oke. Sapira bahanten. Cil. Bisa keluar keluar Serang Barat, bisa keluar Serang Timur. Nyahok lagi. Tapi asal ka tuh lewat bae. Ka Banten karena begitu kula asup ka pelataran Makbaroh. Wa ba'da zalika lan indalam sause mangkono mangkono dahola. Ko antu kula diuk. Indal qabri tilqa ababihi. Di sisi kuburan pas lembengan lawang. Tanazartu wa tafakartu. Wa nazartu wa tafakartu. Ku kula dijelela jadi pikir-pikir pakeuntu. Geung awet. Iki ning kerja apa ning tanara? Orang tabarukan lugoh kita betenang seh karya seh nawi tanara. Insyaallah orang bakal ceritakin pengakuan guru orang bertemu dengan seh nawi tanara. Insyaallah ke ceritakin jeng saha kapanggi guru urang pernah kapanggi jeng para mualif-mualif diantaranya ke jeng Ibnu Malik di makam yang ngaku di makam sahabat ajarah ngaku kerbeting ayah Ibnu Malik sahabat daita ngaku kapanggi jeng Rafai Nawawi jeng lain-lainnya. Terakhir kulang adengi kapanggi ke jeng Hadratus Syekh Al-Imam Ghazali. Sabada kapanggih eta telila tiba-tiba pengajian malam Jumat dan malam Selasa luar biasa. Kumaha kapanggihna? Nanti kita tunggu. Itulah hadirin jamaah rahimakumullah pengalaman di Cirebon seperti itu. Aya bisikan perasaan dititah ngalanjutkeun perjalanan ka Jawa Tengah tepatna Semarang. Mulailah lempan berangkat di Cirebon menuju Jawa Tengah ke Semarang. Di Semarang bertemu dengan seorang kiai sepuh sesuai petunjuk di Cirebon. Begitu datang ke hareupeun imahna, kiai tersebut keur nangtu. Cek kiai aring pundi? Oh, kumaha teh bajar naonna? Apa? Saking pundi? Nggih. Nggih. Cok ya. Saking pundi? Oh. Dipan Tangerang. Dipan apa dipun? Apa? Apa? Oh, saking Tangerang. Atuh saking mah iku mah tanara. Atau ini Kang Haji Thoib apa? Serang itu. Saking sama ya. Saking Tangerang. Panjenengane namanya Asmani. Sinten
Uduk tang magas. Oh sinten. Oh lamun uduk mah santen. Dimana? Tangerang. Saha ngaran? Uci. Seri. Kula nyaho kada tangan anjing ka dieu. Kula nyaho. Maka diajak ka imah dengan jamuan anu sangat luar biasa padahal sorangan. Dirinya geus disiapkeun makanan-makanan lezat. Buah-buahan segar. Minuman-minuman anu sangat mantap. Andai kata pada saat harita jeung Haji Peni, hajat. Bungkus. Kumaha teh geus nyaho kabeh? Hadirin jamaah rahimakumullah, ngobrol mungkin kakaler kakidul pengakuan guru urang diijazahan sesuatu ku kiai tersebut dan kiai tersebut menyatakan bahwa anjin adalah murid terakhir kaula jeung kaula moalila deui maut karena kula tinggal nungguan anjin doang. Eh, sabaraha tahun ka tukang urang pernah jarahkan Haji Peni ke Semarang? Pernah kan? Pernah. Di mana ke Semarang, Nak? Semarang. Ya. Error. Urang di Masjid Raya Semarang. Lembang ka Jero Setik, ingat kan? Berat. Iya guru kula naik babaturan nyeru kos itu kula ge embung. Balagon. Iya, ya Rabbi. Sekarang babara tahun ka tukang masih aya jeneng keneh guru besar urang, keluarga jeung rombongan pernah jarah kadinya karena tempatna leutik maka nu lain dipersiapkeun masjid untuk salat atau ngabaso jeung nu lain-lainna. Abura kula poho ngarana nanyakin ke kahajimu pun poho ngarana poho itu kiai di sekitar mautna di sekitar tahun awal 90-an jeneh lain kiai gede sebab cari tanah itu tamah itu boga besantin gede biasa kiai biasa tapi ternyata punya sesuatu mustika anu sangat luar biasa. Idinya guru urang ngobrol kula dititah ku abah kula nyaho kudu ka mana ieu teruskeun perjalanan ka mana untuk Jawa Tengah cukup anjeun kudu ngalanjutkeun perjalanan ka Tuban sanggeus ka Tuban ka Situbondo sanggeus ka Situbondo Banyuwangi sanggeus ka Jubalengge terus Madura Kalianget sanggeus Kalianget terus Lombok kulantaran perjalanan Semarang Katuban lain lalakon anu deket lain lalakon anu sakedeung ieu perlu tenaga perlu persiapan maka insyaallah urang sambung kembali isuk teteh karena masih ayah Habib anu bakal ngalanjutkeun. Sakitu tisim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.